beda geus aya boga ngahaja malaki dinya arah guriang. Majar can aya nu metik buka kunaon mati di gunung luntur di gardina paninengan nak paninengan nak sah kuring mah dapuguh jauh diheung kadongkang. Majar can aya nu matik buka kunaon mati di gunung guntur di gardina paninengan nak paninengan nak sah kuring mah dapugu jauh diheungkeun.